Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masih lanjut? Masih. Suaranya eta nu pengkar teka pireng. Masih lanjut? Masih lanjut? Alhamdulillah, ini tanda cinta kepada Habibuna Muhammad. Cinta kepada juru penyelamat kita Rasulullah. Semoga lisan yang baru saja kita keluarkan dengan bahasa lanjut itu akan bisa menjadikan syafaat kelak di hadapan Allah dan di hadapan baginda Habibuna Muhammad SAW. Karena amalan yang sedikit kita anggap mungkin ini sepele, tapi ketika Allah anggap besar, itu akan menjadi besar untuk kita. Shallu ala Nabi Muhammad. Ketika peperangan daripada peperangan Tabuk yang dikatakan peperangan Dzu Usrah, peperangan di akhir sebelum meninggalnya Kanjeng Nabi besar Muhammad SAW, setelah Fathul Mekah, setelah pembebasan kota Mekah. Di situ membedakan, menunjukkan antara orang-orang munafikin dan orang-orang mukminin. Karena dikatakan perang Dzu Usrah itu perang di mana cobaan, perang yang sangat sulit, bukan menghadapi musuh-musuhnya saja, akan tetapi keadaannya. Karena pada waktu itu di mana tahunnya itu, bulannya itu, harinya itu di mana waktu musim yang sangat panas sampai di atas 50 derajat Celcius. Gak ada yang ikut kecuali mereka orang-orang yang punya iman yang tebal dan cinta kepada Allah dan Nabi besar Muhammad SAW. Dan waktu itu pun di mana tahun tersebut, waktu tersebut yaitu waktu panen. Coba bayangkan ayeuna bapak ya ayeuna wayahna panen. Ya, wayahna panen poe eta teh, bulan eta teh. Aya nu ngajak ngilu hayu pangaosan di Jakarta saminggu. Kira-kira rek pangaosan di Jakarta saminggu, ulah perang ieu mah ya. Pangaosan be, kira-kira rek pangaosan saminggu di Jakarta atau rek panen? Panen. Leres, bari jeung ngadalil naon? Panen ge ibadah bib jeung maraban keluarga. Aduh, pinter. Ya, pinter. Masya Allah. Ini bukti, ya. Bukti yang dimana Allah tunjukkan kepada Nabi besar Muhammad dan semua para sahabat-sahabat Rasulullah dan mereka orang-orang yang ada di sekeliling Rasulullah. Mereka orang-orang munafik, Masya Allah, menggerogoti daripada sebagian para sahabat rek naon mangkat kudu papanasan jauh. Masafahnya itu jauh 300 kilo. Masya Allah. Perang Tabuk itu masafahnya, jaraknya itu 300 kilo, lempang, panas, Masya Allah. Keruwayahna panen di piwarang perang. Dan ketika itu pun semua orang-orang suruh mengumpulkan daripada hartanya yang untuk persiapan perang. Ada yang memberikan segala-galanya. Yang paling banyak ketika itu yang diberikan adalah Sayyidina Utsman bin Affan. Sayyidina Utsman bin Affan itu memberikan segala-galanya, hartanya diberikan. Sampai saking banyaknya mendapatkan bisyarah, kabar gembira dari Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma dharra ba'dal yawm ma fa'alal Umar. Atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang dikerjakan oleh Sayyidina Umar setelah hari ini tidak akan mudorot. Jadi bener baik. Geus meunang bisyarah, geus meunang kabar gembira. Ini perang membedakan. Dan juga ada orang-orang yang tidak punya apa-apa tapi dia ingin ikut andil. Sampai di malam itu dia bekerja semalaman penuh untuk mendapatkan apa? Gaji, upah, yaitu cuman beberapa kantong daripada 1-2 kantong korma. Yang dimana kormanya itu bukan untuk dirinya, tapi untuk disedekahkan. Ikut andil dan ikut hadir untuk siapa? Habibuna Muhammad. Itu pun Allah memujinya, Nabi pun memujinya. Jadi mungkin dianggap kecil, tapi kalau Allah sudah menganggap besar, Allah akan memujinya. Tadi ketika kita bilang, ayo lanjut hati kita untuk Nabi Muhammad, duduk bersama-sama untuk Rasulullah, apalagi yang ikut serta, ikut andil memperingati daripada peringatan Maulid Nabi Muhammad. Jangan khawatir.
Bungahna bae ge meunang ka bungahna bae ge menang sesuatu. Syai'un, sesuatu dari Allah yang tidak terduga. Oh, berkat muludan. Kita tahu dalam satu hadis, riwayat hadis Rasulullah SAW dikatakan, man fariha bi gudumi Ramadan haruma jasaduhu minan niron. Itu kan kita sering dengar ketika di mana mau masuk bulan Ramadan dapat kabar gembira. Betul. Barang siapa anu bungah ketika datangna bulan Ramadan eta diharamkeun naon jasadna ti api neraka. Sahur Kanjeng Nabi, komo deui. Ramadan tidak terberikan kepada umat karena siapa? Nabi Muhammad. Ramadan tidak diberikan keistimewaannya sampai sebegitu hebatnya keistimewaannya. Seneng nabaege bisa ngaharamkeun awak anjeuna kanggo lebet kana neraka. Seneng ku datangna Ramadan. Komo keistimewaanna Ramadan. Nah, Ramadan anu sakitu istimewa, tidak akan adanya Ramadan kalau tidak ada lahirnya Sayyiduna Muhammad. Komo deui jalmi anu bungah bulan muludan. Ulah sok salah sangka, aduh bulan muludan mah bunga komo kiai jeung habaib menang amplop jeung wah. Beda judul gitu mah, ya. Jangan lihat kiai atau lihat ustadz atau siapapun. Yang penting bagaimana hati kita ketika benar-benar bunga. Lamun aya kabungah ulah padu ngan saukur nya kabungahna bae, tapi kudu aya buktos. Bukti atas apa ekspresi ketika kita bunga. Ayo sama-sama kita tingkatkan kualitas cinta kepada Nabi Muhammad. Gimana meningkatkan kualitas cinta? Ayo kita sama-sama tingkatkan kualitas menghidupkan sunnahnya Nabi Muhammad. Kualitas sholawat, kualitas amalan-amalan soleh. Itu ulah padunya benernya Bib. Bungah na Ramadan be diharamkan. Ramadan teh tidak terberi, tidak terwujud kecuali berkat lahirna Kanjeng Nabi. Komodei bulan naona bulan Rabiul Awal, bulan lahir Kanjeng Nabi. Hayulah bunga, hayulah muludan, alhamdulillah. Insya Allah diharamkan jasad orang di api neraka. Iya kiasna, iya kiasna. Nah, yang harus kita pikirkan, yang harus kita bahas, yang harus kita introspeksi bukan hanya sekedar bunga, tapi ulah bunga teh ngan saukur cungar cengir hate seneng, tapi bungahna bungah dusta. Bungah nu bener-bener henteu dusta mah nya eta bunga hayu tingkatkeun kualitas cinta. Kasaha ka Kanjeng Nabi. Kualitas cintana bisa ditingkatkan ku kualitas naon? Sunnahna. Ku kualitas sholawat, nah ku kualitas istighfar, nah ku kualitas amal soleh. Nah, insya Allah jadikan malam ini malam panjang. Siap? Nih insya Allah dai-dainya komplit banyak nih. Ada dai juga Al Habib Hasan insya Allah akan memberikan taujihah, tausiah. Ya, insya Allah mudah-mudahan tausiahnya katanya judulnya bab nyandungnya Beb. Sallu ala Nabi Muhammad. Ayeuna kudu aya naon amalan nu istiqomah hiji Beb. Nu kira-kira kanggo ngabuktoskeun di payuneun Kanjeng Nabi. Naon Beb? Nya naon bae. Tapi nu istiqomah nu jitu nu kira-kira amalan ieu teh langsung diakon ku Kanjeng Nabi. Syaratna naon? Ya geus pasti nu diakon ku Kanjeng Nabi sareng Gusti Allah mah syaratna kudu ikhlas. Kudu naon? Ikhlas. Ya. Yang mudah-mudahan sok pikirkeun masing-masing lah amalan naon nu kira-kira bisa ngejadikeun kabanggaan Kanjeng Nabi. Ah Bib cenah urang mah rek ngamalkeun ayeuna unggal poe rek muludan sampai sabulan. Ina muludan sukan geus pokona moal telat nya sok amalkeun insyaallah eta bakal jadi naon penerusna setelah selesai bulan mulud pintu hidayah kanggo urang lah urang mah unggah isuk udang sare rek sedekah subuh misalkan terang sedekah subuh udang sare teh nya salat subuh langsung ngaluarkeun duit gocap 40.000 gede teuing nya 20 gede teuing 10 gede teuing goceng gede teuing terang goceng 5.000 asupkeun ek neangan nu ngemis, ek neangan nu menta, ek neangan nu butuh. Udang sare misalkan kasaha teu aya, lebetkeun deui heula ka tong, ka bok. 5.000 geus kumpul nya 5 poe, 10 poe, 50.000 rek dibagikeun. Sedekah subuh lah ek eta. Sok be naon bae ngaji nya. Mangga. Tapi aya amalan bekas di bulan Mulud ieu teh nu bisa ngajadikeun kabanggaan Kanjeng
Nabi. Hiji weh heula. Insyaallah hiji eta bisa ngajadikeun pembukaan kanggo amal-amal nu sanes. Nah, mudah-mudahan manfaat kanggo urang sadaya. Mun mirengkeun tadi tausiahna Acecep moal aya umat Kanjeng Nabi di neraka teh ditata lepakna bae ge geus ahli sorga sadaya. Jadi kudu pede. Kudu naon? Pede. Tapi kepedean nggak boleh. Paham teh, Pak? Ibu-ibu, neng-neng, pemuda-pemudi, pede boleh. Harus malah. Ya. Harus. Karena bab roja harapan kita, bisyarah, kabar gembira, masya Allah. Tinu hiji be tadi tata lepa man ro'ani wa ro'ani dakhalal jannah. Sahanu nyarios Habibuna Muhammad. Alladzi la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tidak terkeluarkan dari lisan baginda Habibuna Muhammad kecuali yang keluar dari lisannya itu wahyu dari Gusti. Berarti itu di Gusti Allah. Umat tata lepa, nu tadi sebutkeun tata lepa, alhamdulillah. Berarti ini pedena geus aya di urang sadaya. Leres. Pedena di urang sadaya tos aya. Tapi ulah sampai ka padean. Maksudnya kumaha ulah sampai ka padean? Bahaya. Bahayana kumaha? Geus lah dah tadi ge cenah min ahlil jannah isukan urang maksiat bae cenah. Da boga jurus tata lepa. Ah ieu ka padean ngece arana. Sarua ejeung nyenta maaf nya. Anak tetangga nanti ngabaledog kaca sabelah nah imah tetangga didatangan ku tetangga nanti Pak cenah punten putra bapak teh ngaon anakna aduh ayah cenah abah punten isukana cenah oh alhamdulillah bapak urang mabageun dimaafkeun diaku moal dicarekan isukana teh isuk-isuk ngomong di ka bapak sok kira-kira Pak punten nya rek ngabaledog deui nya gitu. Pede aing mah. Kira-kira dikumahakeun ku bapak. Geunya digaplok sia edan sugan. Kamari geus dimaafkeun boleh lah ente pede, tapi jangan kepedean. Yang kepedean itu yang membahayakan dan membinasakan kita. Kepedean dalam harapan roja tidak didasari dengan khauf, takut kepada Allah, akhirnya bablas. Kalau udah bablas, wah guys, bahaya. Nah, mudah-mudahan insya Allah pedena urang bisa ngajantenkeun naik imanna urang ka Gusti Allah. Bisa ngajantenkeun tambah ai dipasihan bisyarah teh ulah tambah lalawora, tapi kudu tambah urang caket. Bisyarah teh naon? Kabar gembira, ulah lalawora. Kudu diperhatikeun, kudu dipelihara, kudu dijaga. Ulah sampai ngajantenkeun gangguan setan. Pede ini ada pada diri kita harus, tapi yang menjadikan kepedean ini yang bahaya, setan asup, hawa nafsu asup, dunia asup. Nah iya kepedean akhirnya bablas naudu bila orang kudu pondasikeun. Kumaha cara ngamondasikeun nya hayu sering-sering hadir muludan pangaosan kumpul sareng ulama, kumpul sareng kiai insyaallah moal jadi ahli dunia tapi jadi ahli akhirah. Amin ya robbal alamin. Hoyong bener henteu? Hoyong bener henteu? Hoyong bener henteu? Hoyong. Jawaban pertama sama. Sepakat? Sepakat. Hoyong bener? Hoyong. Jawaban pertama sepakat enggak? Sepakat. Pertanyaan yang kedua, pengen tahu jawabannya sepakat apa tidak ya? Tadi jawaban pertama naon? Hoyong bener. Ditaros nu kadua ya. Kira-kira geus bener acan? Acan. Geus bener acan? Acan, sami abdi ge acan. Halus. Jawaban kedua sepakat. Oh geus bener, oh kahade. Ieu kepedean orangna. Ya. Jawaban kedua sepakat enggak? Sepakat. Pertanyaan kedua jawabannya sepakat. Jawaban nu katilu hayangnya ya. Sepakat apa tidak? Tadi yang pertama apa pertanyaannya? Hayang bener henteu? Hayang. Nu kadua geus bener acan? Acan. Nu katilu pertanyaanna iraha rek bener. Ah, hayangnya sepakat teh jawabannya ya. Tadi kan ngaku lain. Ngaku henteu? Ngaku henteu?
Bu ngaku ente bu? Ngaku. Can bener ngaku lain. Hayang bener. Rek ditanya aina pertanyaan nu katilu ya, nu terakhir ya. Iraha rek bener. Wah, ini pembahasan. Bulan Mulud ayeuna pengintrospeksian. Ketika jawaban ke-1 dan kedua sepakat, jawaban yang ketiga harus dipikirkan biar kita sepakat. Ketika ditanya kapan mau benernya? Pintu kebenaran hanya ada satu pintu, yaitu Rasulullah. Ketika bilang kapan, keder sok ngajawabna. Erek ngomong engke bising paeh ayeuna. Rek ngomong ayeuna bisik teu bener deui. Ya, jadi kudunya ho jurusna. Kumaha jurusna engke insyaallah bersambung geus wengi ayeuna mah. Ya, insyaallah nanti di pertemuan selanjutnya kita akan bahas sama-sama. Sekarang kita biar mikir masing-masing dulu ya bagaimana caranya kita ini kapan mau bener ya. Saya cuma satu kasih ilmu sok lamun hayang bener caketan Sayyiduna Muhammad. Masuk kepada pintunya Rasulullah. Dari mana sok mulu dan di mana-mana hadir. Nanti insyaallah akan dibahas kalau berjumpa lagi dengan Al-Fakir, insyaallah semuanya panjang umur. Ya, pokoknya nama mimiti lamun ditanya iraha rek bener jawabanna kudu ayeuna. Kudu naon? Oh nya ayeuna kudu kitu, niat heula. Lah ieu ilmu jurusna ieu kudu niat heula. Nu kadua nu katilu ge selanjutna bersambung insyaallah tausiah yang terakhir oleh Al Habib Haidar. Nanti ditutup sekalian doa ya karena sudah malam. Insyaallah mudah-mudahan pokoknya pulang rumah masing-masing iraha rek bener. Ingat omongan Habib, iraha rek bener, aduh kudu pede tapi ulah kapedean. Iraha rek bener ayeuna. Niat nawa itu bener. Nawa itu jadi jalma soleh. Kumaha carana lebet sok ka pantona Rasulullah. Masuk kepada pintunya Rasulullah. Insyaallah mudah-mudahan semuanya ya bisa dengan niat saja jurus yang pertama ini niat ya karena pencak silatnya kudu aya jurus-jurusna. Nu bisa langsung jurus nu ka-10 kudu ka hiji heula. Hiji naon? Hanya sudah tahu segala sesuatu amalan dengan niat. Ilmuna ti dieu. Niatkeun heula. Sok niatkeun jadi jelema bener. Ya, gitu. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan insyaallah duduknya kita bisa menjadikan hasanat syafaat hidayah dari Allah Subhanahu wa ta'ala dan semangat lagi dan dijauhkan daripada segala macam fitnah dan segala macam penyakit zahir dan batin dan sebagaimana ya Allah engkau kumpulkan malam hari ini engkau kumpulkan kami juga bersama Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangga dirangkan tausiah terakhir dari Al Habib Haidar alaihi wa tafadhal masykura.